A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya jelema tukang kredit atau tukang zina tapi bagus babacaanana, tukang judi misalnya tapi paseh babacaanana, menang dipakai imam urang ngamakmumna kadinya sah bae. Sah bae malam minggunya naman terus di hotel subuh ngimaman teu nanaon. Sebab urusan sah mah sapira urusan pikih. Urusan pikih teman teu nanaon masalah. Jadi asal rapih syarat jeung rukuna urang ngamakmum kanu kos kitu sah bae. Ngan batin teh aya teu narima, nurani teh teu narima. Sebab ruh mah fitrah suci, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Ruhani teh suci murni, nu mantak resepeun jasa kanu suci kanu murni. Sanajan jelema tukang judi tapi ka ahli ibadah mah resepeun bae, ka kiai resepeun bae. Tukang korupsi ka kiai mah resepeun bae. Komo ka kiai Golkar mah. Akur cak geura jeung aing henteu nurani mah teh lain kitu. Tetep nyana ge nyeungseurikeun. Pamarentah DPR anu sok sugak sogok sok buka bere ka kiai eta di jero hatena mah nyeungseurikeun nya jasa kitu bae eta kiai. Geus kitu teh nurani nu berangkat nu nyarita. Eta teh bisa dibohongan ketika aya imam Jumat kamari keur poe Minggu mantes azar nyana ngawasitan main bola. Haji Jumat jadi imam, hate teh teu narima ku sial-sial teuing imam aing tukang wasit. Ai babacaana mah rapi, hati teu narima sebab daun cak hate teh hayang amat imam teh nu murni nu bersih. Geus lamun nyaritakeun fikih mah atuh sah bae asal bodna buleud bae. Nyana belajar bae ka ditu ka Ki Humaidi atawa ka ditu ka Muammar bodna buleud sah bae. Tapi nurani mah teu betaheun dipimpin ku nu kitu teh lain kieu asana imam mah kuduna. Kamari jadi wasit priwitna ge dibabawa ku nya. Jadi imam teu ngeunaheun. Komo ieu nu ngridit, komo teman nu sok mabok, nu sok zina dan nu mantak lobalah di lembur teh huru-hara leletikan akibat teu dipake karesep akhlak imam. Lain soetik mah lain di Tangerang bae, di Garut, di Tasik, di Bandung selalu aya huru-hara. Si lingkungan masjid teh teu betaheun mun diimaman ku si eta, padahal mah Masya Allah babacaanna rapi luar biasa, pakaianana ge ya Allah ya Rabbi, sorbanna ge ngangsar kahandap ngangsar, tapi teu betah barang ditanya-tanya eta teh anu kos kitulah cenah akhlakna di luar ieu tanurani nu berontak. Mantak wayahna bae ka urang-urang lembur ka ustad-ustad anu kira-kira bakal jadi huru-hara ngimaman teh maningan mengundurkan diri. Saya mengundurkan diri, yang penting pesongonnya cukup. Teu narima hate eta mah urusanana hate eta mah lain deui eta mah. Jelema embung je embung Jumat di lembur sorangan aing mah pindah bae lah ka lembur nu hiji deui. Kunaon mang teu meunang? Henteu kula deuk di dieu bae cek nya. Ieu mah teu meunang lantaran ninggalkeun lembur kajen kumaha Allah bae ja Allah nyahoeun. Ih siapa pan ieu dibejakeun cak Allah. Lain teman cek kiai. Teu bisa, teu bisa ditahan, teu bisa. Ke mang aya naon gitu mang. Lah, teu beres cenah. Kunaon teu beres sih imamna. Kunaon tuh gede hutang ka bank. Kula ge gede hutang jeung cenah teh. Saruana tuh, heueuh mah nya kula sarua jeung nyana. Teu kula mah teu bisa tah, hate teh nolak bae. Nolak bung di imaman kuno kitu teh tuh. Aya Ustad bagus jasa rapih jasa babacaan ge jeung hebat deui mun mimpin tahlil lagi. Kabelah dia na kapanggih keur ngabonceng urang Lampung. Sial-sial ting imam aing eta. Aduh, kunaon jadi kieu imam. Hate teh tah mulai nyana nu neuleu ngabonceng si mbak urang Lampung, berontak hatena embung aing di imaman ku jana. Nurani mah teu bisa dibobodo kajen ku kumaha ge. Tuh hese bae. Lah aing mah kiai eta resep aing sebenarnya mah bagus ramah tamah aju makhrajna aju kunaon tuh. Nyana gegendengan bajeng Zaki aing teu resep biasa we kuari. Bangonna disumbang nyana ku Zaki. Teh eta nurani teh mah tah. Nurani padahal mah teu ngarobah kana makhraj, teu ngarobah kana nanaon. Tapi nurani rusak anu nyalahkeunna nurani deui. Geus bae teh mah hese diomeanana teh mah kos kitu. Cek kiaina salah naon atuh aing ge teu salah nanaon. Aju bun disidangkeun deuk kumaha nyidangkeunana. Ya aing salah naon makhrajna bagus atuh aing masa kieu mah. Atuh pernah apan aing eta musabaqah duaan juara kadua aing. Berarti aing asup nominasi cak teh. Teh teh hese lamun ku urang disidangkeun. Lah teh si babarengan jeung Zaki ai soal babarengan mah atuh naon. Naon-naon kitu naon salahna teh mah urusan aing teh mah. Teu bisa disidangkeun. Tapi nurani tetep teu narima tah eta mah wallahu alam teh mah kos kitu bae. Mentek ge urusan batin mah teu kanyahoan ku jelema kasalahanana nu nyahongan Allah, tapi efek daripada penyakit batin ialah nurani masyarakat bakal teu narima, nurani masyarakat bakal ngambe bauna. Kurang kumaha kiai keur can jadi mui hebat jasa barang jadi mui ditaringgalkeun robah naonna coba ieu. Terobah saya tiga-tiga acan ilmuna malah tambah ku ari mah jeung ke pemerintahan mun nyarita leuwih luas manehanana wawasanana ditambah ku wawasan nasional wawasan dunia makhrajna mungkin tambah ilmu beuki tambah tapi di sekelilingna embungeun ngaji ka nyana hese nyidangkeunana hese nyidangkeunana lantaran naon nuranina golbuna terlalu cinta karena jabatan, cinta karena dunia, sementara Allah tersepun jasa kajeleban nu cinta dunia, cinta jabatan. Nurani masyarakat dibere embung ambe-ambean batina teu hayangeun bau alabatan tai kotok. Deuk kumaha nyidangkeunana coba ayo. Di Cisoka tah aya hiji kiai hebat jasa kuari teh diajian. Di pasar Kemis loba jasa loba lain hiji barang asup kamui teu diarajian jancan paeh ieu di Belaraja ji di Kronjo tuh coba bae geus ieu mah nu aya di urang bae sarua nu di Bandung ge nu di Garut nu di Tasikmalaya aya kiai hebat jasa di Bandung uluh luar biasa pangajianana ge sup jadi mui hiji-hiji mufarokoh teu daekeun deuk kumaha nyidangkeunana tah mah nurani tah mah. Tah ieu kula ngabejakeun teh kos kitu teh masalah nu waqiah jelas nyata kos kitu geus janana atuh teu meunang marah kunaon sia teh rek ngararaji ka aing teu meunang marah masyarakat teu bisa ditanya kunaon sia embung ngararaji teu bisa. Kurang kumaha si eta elmuna teu bisa dikitu-kitu lantaran batina aambeanana lain ambe seungit. Tuh urang bae lamun aya jelema teu resepeun ka urang, amban batin urang ge kanyahoan ku urang. Ih, sia ta ngaliuk bae ka aing, asal ka aing bae. Ah, teu resep geus pegat. Komo ieu ka Allah. Tah kitulah caritaan ulama-ulama salafus solihin, caritaan para aulia-aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak engke deuleukeun geus maotna. Begitu maot moal aya nu zarah. Boro-boro batur ka kiai model kos kitu, anakna ge boa ingeteun buah henteu. Iya, sebab teu nyambung jeung Allah. Nu urang resep jarah sote nyambung ka Allah. Yang kolot cenah ieu mah neuk di tukangeun mah bae di kuburna beh babari zarah nyanana ge wasiat kubur ku sia tukangeun mah. Deleukeun coba ulah-ulah batur emakna pamajikan anak moal inget teh. Moal inget teh aya heuy abah sia mah ieu maot bulan ieu heueuh nya geus kaliwatnya. Teh ingetin sakitu ge di juru imah komo mun di leuweung di ditu. Naon eta nyanana teu nyambung jeung Gusti Allah Subhanahu taala. Teu bisa disalahkeun. Tah eta lah jadi kasimpulanna pertanyaan nu tadi mun aya imam kredit, aya imam teh mabok sah bae menurut fikih, los para ke imam ai betah mah. Boga imam kos kitu los. Besi engke jana jadi imam deuleu di kantongna besi lain susur ke periwit trit trit trit. Yang menang sarakaat nyana trit kena offset. Aduh jadi salah nyana lagi juru kriuk gimana ya jadi ke offset cek. Masya Allah ikir carita batin hese batin dijejakeun sote ieu geus sararese jasa teu maksud sunggang singgung teu supaya jelas teu bisa dibobodo durani. Urang boga pamajikan bae asal lain deui ieu pamajikan heuh ka aing servisna kok beda ieu. Aya naon ieu karasa ku urang ngomong henteu naon tapi karasa nurani teh ngambek. Ci naon ieu oh orenganan biasa dibere duit henteu kanyahoan tah ieu mah ja duit dicukup, pakaian dicukup, dapur dicukup, tapi kok beda bae ieu rarasaan geus asa bulan lain deui. Nah kapanggih di SMS Masya Allah aya rayuan gombal di luar ye Gusti Allah ning kutunggu jandamu waduh. Macem-macem ieu saha sial gua ini pedang diasah ku aing sia paingan ka aing lain heuy ieu aya kutunggu jandamu ieu teu karasa bae tah nurani. Allahu a'lam.